Alhamdulillahirrabbilalamin, guru orang sadayana parantos aya di Masjid Al-Ikhwan. Insyaallah pangaosan sakedap deui dikawitan mangga ka para bapak, ka para ibu, ka para pemuda sinarang pemudi di hateuranan urang sami-sami sakantenan ngabuburit ngaos di Masjid Al-Ikhwan. Ka mantana di hateuranan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina muhammadin abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. Ila rutin nabil mustafa muhammad rasul karim wa ala alihi wa siwajihi wa duriyatihi wa libaidul kiram. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Alhamdulillah minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin arrahmanirrahim malikiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila jami'il qubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat ahya minhum min masyariqi wal ila maghribi bariya wa bariya usani arwa ya baina wa matina wajadina wajadatina waliamaina wa matina walimasyayina wasyatidina syatidah syatidatina walimani jitamana bisa bamisunin alaum al-fatihah. A'udhu billahi nasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wali asli maqasidina wa jadra wali sholahi abnaina wa banatina. Al-Fatihah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana. Amin. La ilaha illallah. Sepuh sadayana para ibu, para bapak, lipangasan, mukusim gulung di pohramat. Salajengna mangga urang sasarangan muji syukur ke Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah urang sadayana
masih dikersakan kumantana tiasa hadir kempang hari undi majelis minang laksanakan selesai yos kewajiban orang sadayana nyaita talbu ilmi. Mudah-mudahan orang sadayana ya selamina ayadina bimbingan hidayah sinarong topik antena sehingga orang sadaya tiasa teras temeras melaksanakan mangrupi-rupi kewajiban orang sadayana terutama dina salami sasih Ramadan yuk. Salawat miwa salam mugia salamina dilimpah curahkan ke junjunan alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta'ilaf ke keluargina ke para sahabatna katut kasri umat dan turut umutkan ajar mantana mudah-mudahan kelamat orang sadayana amin ya Allah ya Rabbah alamin. Sekedap kang intan satasana orang ngalajeng kana deresan mangga urang sasarengan doakeun heula kang urang di urang sadayana pantesipa dengan tun kana urang mudah-mudahan ka Allah Taala sadayana anu parang ngadirikeun kampung Picung ieu sareng nu ngapakapun ieu tempat aki jamaah di nemi Bapa Iso tilap ka Bapa Kyai anu aya di wewengkon Picung oge ka sadayana guru urang sadaya anu pasti panganturkeun mudah-mudahan aranjeunna sadayana ditampi iman Islamna ditampi saekatan kasayanana tur dihartukeun dan diingatan kalafatanana anu nuju dipasian cecobi utami nuju teu darama mudah-mudahan Allah Taala sadayana sing didamang deui anu nuju ka kandungan wabih khusus nu aya di kampung Picung ieu di kampung Leuwih Seeng panyalahan sadayana mudah-mudahan dina salami nuju ka kandunganna sehat anu ngandungna sehat di kandungna anu teu caket kana waktu sabar mudah-mudahan tiasa babar dina waktu sanubih kaen mungsuh bangsa selamat anu babarna oge selamat anu dibabarkeunana barangkali urang sadayana sami murang-murahan anu nuju tulab ilmi kalebet urang sadayana mudah-mudahan dipasih ilmu anu seueur tur manfaat manfaat ka urang manfaat ka sadayana ka muslim-muslim pada umumna kasab urang sadayana di mana wae kasabna mudah-mudahan Allah Taala dilancarkeun dimudahkeun dalam rezekina tur mudah-mudahan dipasian kegiatan tiasa tasakur kana nu pian pantes dipas kun ku Allah ka urang sadayana nu terakhir pamaksaan urang ngalir ageungna duniawiyah rawiyah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala digampilkeun atawa nepi diengakeun dijabah ku Allah Taala dipasian kemudahan kagampangan jeung fisare atanana alhadinia walikuntai salaf di bakti mukran al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para sepuh sadayana, para ibu, para bapak di pangwasan anu kusimkuri di pihak hormat. Itu kedah ngadres naon simkuring teh ieu teh. Sasi Ramadan nya. Neraskeun di itu. Maka ngari nya. Ah iya. Bismillahirrahmanirrahim. Tipayun tos diuningakeun wirehing dina sasi Ramadan teh. Mangpirang-pirang kasayan ku Allah. Dipasihkeun ka sadayana umat Kangjeng Nabi Muhammad SAW anu ngalaksanakeun ibadah saum. Dina hadisna jelas pisan nya. Qodja'akum sahru Ramadana sahrun mubarakun. Tasumping karanjeun sasih Ramadan, sasih anu penuh kabarokahan. Anu dina eta sasih Ramadan anu penuh barokah teh qodiptarodallahu alaikum siamahu. Nyata Gusti Allah parantos ngawajibkeun ka aranjeun siamahu kana puasana dina sasih Ramadan. Alhamdulillah, mudah-mudahan kurang sadayana tiasa kalebetan atawa nafi kalaksanakeun saumna. Oge tup tahu dibukakeun pihi dina sasih Ramadan teh abwabul jannati
pintu-pintu surga watu gelaku dikunci pihi dina sasi Ramadan ababul jahim pintu-pintu neraka jahim watu gelalu sarang di belenggu fihi dina sasi Ramadan naon marodatu syayatin tipu-tipu setan atau napi goda-godaan godaan-godaan setan oge wafihi dina sasi Ramadan teh aya Lailatul Qadri Lailatul Qadar anu khairun langkung sae itu Lailatul Qadar teh min alfi syahrin tibatan 1000 bulan. Nah dina hadis sanis ieu teh ditambihan. Paman hurima khairuha faqad hurima. Sing sajami anu dihalangan tina ieu kasayan-kasayan Ramadan tangtos eta jami teh moal kapasihan kasayan sasi Ramadan teh sing sanos tadi diuniakeun dina sasi Ramadan teh penuh kabarokahan pintu-pintu surga dibukakeun pintu neraka dikuncian teras godaan-godaan setan dibelenggu dicangreut dieureutnya ditalian aya Lailatul Qadar anu saena langkung sae tibatan 1000 bulan. Tapi kenjami anu kahalangan mah eta kasayan teh tetep moal tiasa katampi, moal tiasa karaosan. Sadi antawisna anu jami bakal kahalangan tina kasayan-kasayan eta sasi Ramadan teh diuningakeun disebatkeun nya di antawisna jami anu musyrik, jami anu menyekutukan Allah musyrik. Anu midua Allah nganggap aya pangeran anu ngagaduhan kakawasaan salian ti Allah boh naon wae eta mah rek benda rek jalmi rek jabatan rek kakawasaan nya rek bade kedudukan pami dianggap bahwa eta sadayana mangrupakeun sesuatu anu gaduh kakawasaan salian ti Allah tah kayakinan patekadan sapertos kitu teh kalebet kana kamusyrikan eta bakal kahalangan jalmi tina kasayan sasi Ramadan. Kaduana murminul homri jalmi anu sok ngalanggengkeun kana minum arak keun dina sasi Ramadan malah biasana osok teh kantunkeun teh. Nu terakhir salain teh eta nyaeta musahin. Hay musahin teh nyaeta jalmi anu ngagaduhan dendam ka nusanis terutama ka wargina. Dugi ka teu pataros, dugi ka langkung sabra dinten? 3 dinten. Tadi dia diuningakeun geuningan tuh. Nu di halangan teh nyaeta jalmi musahin teh jalmi anu la yukallimu ahohu fauqa salasati ayamin jalmi anu teu ngobrol sareng wargina sa luhureun atanapi ngalangkungan ti 3 dinten dasarna teu ngobrol teh karena aya perasaan dendam aya perasaan naon perasaan amek ngewa atanapi sanes ku padah jarak sanes padah ku tebi ieu mah okoh caket malahan mah sok tepang tapi teu ditunya silitaros teh dugi ka 3 dinten langkung aya dasar dendam ta eta teh jami anu bakal kahalangan tina kasayan-kasayan sasi Ramadan. Teu aya pangapunten utamina pangapunten ti Gusti Allah moal kenging eta jalmi. Eta hati-hati. Komodi anu teu aya sate aya sauma nya jalmi nu teu saum kada. Sabab jami anu teu saum dina sasi Ramadan ku alasan sanes udur
moal kagentosan ku saung sepanjang naon usia seumur hirup itu matak teu aya nu ngingingkeun kana batalna saung mah ulah dugi ka urang wantun-wantun ngantunkeun saung. Nah itu teras eta hadis anu kahiji hadis salajengna eta basa sering nyangupingna Anil A'mas an Hoisimah kola kanu buktos yakuluna nyelarios itu A'mas itu para ulama min Ramadona ila Ramadona tisasih Ramadon dugi ka Ramadon wal hajju ilal haj al wal haji ilal haji wal jum'ati ilal jum'ati wa sholati ila sholati kifarotun lima bainahunna diriwayatkan bahwa Ramadan dugi ka Ramadan deui teh haji dugi ka haji deui jum'ah dugi ka jum'ah deui sholat dugi ka waktu sholat deui eta teh janten kifarat kana dosa di nu aya di antawisna Ramadan sareng Ramadan, haji sinareng haji, jumaah sinareng jumaah, salat sinareng salat, majtanabatis kabair. Salagi eta jami ngantunkeun dina dosa-dosa anu ageung. Hartosna kieu, dosa-dosa anu alit mah, nah kitu. Pami urang ngalaksanakeun Ramadan sasdinana puasana kiamulelna tarawehna nanopilah dina sasi Ramadan nu kedah kurang dilaksanakeun maka kadugi ka Ramadan payun teh kitu janten kibarat karena dosa-dosa orang terutama anu aralit magi dosa ageung mah perogi naon deui perogi kedah tobat deui eta mah salat dugi ka salat deui salat urang tadi duhur tiasa janten kibarat urang kitu nya tekana dosa orang nu kamar nu tadi dilaksanakeun ti ngawitan naon ti ngawitan subuh itu ayeuna urang salat asar ta dosa-dosa orang ti ibadah duhur teh janten kifarat ya dikifaratan ku salat asar anu ayeuna bakal kurang dilaksanakeun pamenggeut kamari salat Jumat ngiparatan karena dosa anu satu acan orang ngelaksanakan sholat Jumat di Jumat satu acan haji gitu nya sami dugi ka haji deui janten dosa-dosa anu salianti dosa ageung mah gitu insyaallah kakifaratan ku urang ngalaksanakeun Ramadan ngalaksanakeun haji Jumat sinarang sholat anu lima waktu. Hadis disanis waruya an Umar radhiyallahu taala anhu annahu kana yaqulu idza dahala sahru ramadana Sayyidina Umar mah di mana sumping atanapi lebet sasih Ramadan anjeunna mah sok nyebatkeun marhaban bimutahhirina wilujeng sumping sasih anu bakal ngebersihkeun kami tah Sidin Umar mah kitu pami sumping sasih Ramadan teh anjeunna mah sok ngabagayakeun ku nyebat duh bagja mana bagia wilujeng sumping Ramadan anu ieu bulan teh ngabersihkeun diri abdi kitu diri kami sur nya urang geus sok terkadang aya nya mung bahasana panginten henteu sapertos bahasanya Sayyidina Umar. Mungkin Sayyidina urang membahasna alhamdulillah urang ditepangkeun deui sareng naon? Sareng Ramadan. Alhamdulillah urang didugikeun deui ka sasi Ramadan. Paling kitu urang bahasana bentuk kabungah urang. Tah Sayyidina Umar bahasana teh lujeng sumping Ramadan anu ngabersihkeun kami, ngabersihkeun diri kami. Kitu bahasana Sayyidina Umar. Non margina margi kieu Sayyidina Umar mah paramadonun khairun kulluhu siamun naharuha naharuhu
wa qiyamunya lailahu wa nafaqatu fihi kanafaqati fi sabilillah. Margi kieu nyebat anjeunna dugi kang bagiakeun sasi Ramadan teh sadin Umar mah uninga bahwa dina Ramadan mah siangna diangge saum, wengina diangge qiyamulail tarawehna atuh nepi nu sanesna. Nafakahna, infakna, sodakohna dina sesi Ramadan mah sapertos sodakoh infak di jalan Allah. Itu. Sami sareng jami anu masihan bekal ka jami anu nuju bade perang. Gitu. Sedangkan dina hadis diuningakeun sisa jami anu masihan bekal ka jami anu bade perang. Sami sareng jami anu perang, pengiring perang, gitu. Ta pahala jami anu perang teh gitu. Sami pikeun jami anu nganapakahkeun sebagian hartana dina sasi Ramadan. Matak seueur gareng jami anu ngahajakeun masihan teh di kana sasi Ramadan keun sing sanaos teu ageung gitu masihanana, tapi anjeunna ku emut kana pahalana anu kacida pisan ageung sami sanarang pahala nafkah atanafi jihad di jalan Allah gitu. Nah eta sadina Sayyidina Umar. Warawa Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu anin Nabi salam anahu kala sanyina kanyu rasul muningakun man soma Ramadona wa komahu imanan wahtisaban gupirolahu matakodama min dan bi. Terus pada uningannya sisa jamin usahum dinasasi Ramadon anu kiamulail tarawehna tahajudna sagal rupina dinamalaman sasi Ramadon bari kayana dasarna imanan iman wahtisaban sinarang milarian kariduan Allah ikhlas karena Allah, maka gufirallahu ma taqaddama min dan bi dihapunten segala rupi dosa na nu paratos kapengkernya pantas dipayu tuh eta. Terus jelas eta mah tos pada urang ngan ieu nu kedah dicepeng ku urang teh imanan wahtisaban dasarna iman sinarang ikhlas karena Allah. Ada ayeuna mere ikhlas kumaha nya darek gaya orang dina sasi Ramadan puasa ada batur ge sami pada saum urang rek ngagulkeun taraweh ka batur ka nu sanes ada sami nu sanes ge naon ngiring taraweh matak teu aya lah kanggo urang pikeun niatan saum urang taraweh urang pikeun rasa ingin dipuji ku nu sanes naon margina da nu sanes ge sami ngalaksanakeun. Gitu. Matak jaman ayeuna mah jaman-jaman ayeuna pikeun jami nu bade ngalaksanakeun ibadah teh tos ulah aya sifatan hoyong dinaon hoyong dipuji-puji naon margina tos biasa ayeuna mah tos lumrah ayeuna mah gitu. Kapung contoh di contoh sanes lah contoh sanes kapungkur mah jami anu mun téh amanya tiasa ibadah ka tanah suci eta téh naonna tantanganna abot naon margina abotna margi nu namina ka tanah suci mah teu aya deui jami anu kedah naon kedah jami anu kaya tanapi beunghar ayeuna mah pikeun sawai anu jami nu maksa dina kiat niatna ageung ka tanah suci teu kedah wae nu naon nu beunghar sacakan kamari ngan dicici pasung mah tukang naon tukang beca nya tukang beca tiasa naon angkat ka tanah suci margi naon niat anu ageung janten ayeuna mah ayeuna panggilan haji tos naon kapungkur mah pamijami punten duka ayeuna mah jami ayeuna mah jami teu disebut haji teh biasa-biasa wae danon sawangna da tos seueur ayeuna mah kapungkur mah nya disebut haji teh bergengsi gitu ayeuna mantak ayeuna mah jami mah kasok lah pami pami teh mah aya bade
ka haji teh tos hilangkeun rasa naonna teh rasa hoyong kapuji ku batur naon sabenerna tos biasa eta tos lumrah tah eta teh sadaya ibadah ge tos kitu ayeuna teh tos biasa tos seueur kitu tos seueur jami komo dina sasi Ramadan mah saum pada saum sadayana taraweh pada taraweh sadayana janten teu aya niatan urang hoyong dipuji ku misanis kedah rasa luruskeun niat urang karena Allah tah niatan iman dasarna teras karena Allah maka ibadah nu sapertos kitu anu tiasa janten kiparat atanapi dihapunteunna dosa-dosa urang kitu nya. Warawa Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anin Nabi salam anhu qala qala Allah ta'ala ngadawuh Gusti Allah ta'ala kullu hasanatin setiap kasaean ya'maluha ibnu Adam anu dilakukeun ku ibnu Adam eta teh sadayana ge tu doa pu bakal dilipat gandakeun itu kasayan teh lahu pikeun ibnu Adam min asrotin ila sab'i mi'ati di'fin dugi ka dilipat gandakeun teh 10 dugi ka sabaraha 700 hiji kasaean nu dilakukeun ku jalmi ku manusa ibnu Adam sadayana sadayana ge bakal dilipat gandakeun Gusti Allah tingawitan 10 lipat dugi ka 700 lipat naon wae kasaean illa sauma kecuali saum nah geuning atuh lebar sauma teu dilipat gandakeun anu tadi mah geuning kasaean teh bakal dilipat gandakeun pahalana teh nah ari saum geuningna dikecualikeun nah teu dilipat gandakeun sanes teu dilipat gandakeun ari kasaean ti salayan ti sauma jelas dilipat gandakeun teh mun hiji tiasa janten pahalana teh 10 lipat nya 70 kali lipat 100 lipat atawa 700 kali lipat nu sanes mah tah sauma dugi ka teu kaetang kituna teu kaetang 10na teu kaetang 100na atawa 700na nun margina fa innahu li margi sareng Gusti Allah saumah li pikeun kami wa an ajibi kami keunu naon teh nu bakal masihan pahalana kami nu bakal ngabalesna janten pami emang anu sanes Gusti Allah kitu nu balas ngabalesna sami nu ngabales manya kasayana naon wae ge saha Gusti Allah nu masihan pahala teh ngan sareng Gusti Allah sok tos diosonan sok diuningakeun yeuh pahala ieu mah pahalana teh sami sareng pahala ibadah 10 taun ngan ayeuna ibadah 100 taun kan sok dijelaskeun naonna teh lipatan-lipatan pahala nu bakal dipasikeun ku Gusti Allah kana hiji kasayana teh tah sauma teu kitu-kitu Gusti Allah teh sugan ditangtoskeun imah 1000 kali lipat, 2 kali lipat, henteu. Yang geuning tadi dina Lailatul Qadar 1000 nepi ka lebih baik daripada 1000 bulan. Aya hitunganna. Eta mah Lailatul Qadarna. Ari saumna mah sareng Gusti Allah, keunlah kumaha kami eta mah. Mungkin kami bakal ngalipat kana teh ah moal bisa tiasa kaitung ku jalmi. Kitu. Ya da'u sahwatahu wa ta'amahu wa sarabahu min ajli margi eta jami musaumah tiasa ngantunkeun sahwatna tuangna sinang leuweutna min ajli karena dasar kami gitu karena alasan kami kunaon teu tuang abi mah karena Allah kunaon teu leuweut teu karena Allah abi mah padahal tuangan seueur komong ka akhir Ramadan mah nya kacaketkeun lebaran mah tuangan teh naon sagala didamelan kan kitu nya heueuteun sagala dipeser kan dina sasi Ramadan mah boraanan dina akhir Ramadan mah nya bora dina akhir Ramadan sasakan teh ayeuna ge nya tuang leuweut mah sadayana ge tos dinaonkeun tos diaya-ayakeun tapi kumaha wantun geuningan ku urang dikantunkeun padahal da eta tuangan-tuangan teh anu sabiasana mah tara aya dina saliat di sasi Ramadan mah nepi ka ku urang wantun di padahal menemrak di lemari di meja makan tehnya tapi kurang wantun dikantunkeun dasarna sareng Gusti Allah da eta karena Gusti Allah eta jami teh sahwatna padahal sareng mun teh mah pamegat sareng nu saroge sareng istrina unggal dinten penak geus sasi Ramadan mah unggalna tapi tetep we tiasa ngantunkeun kahoyongna sadayana eta karena Gusti Allah mata sareng Gusti Allah
Kenlah kami nu bakal nona ngabalesna. Soal lipat ganda na, kumaha kami. Kamari mungkin usanes mah 700 kali lipat. Ah mungkin sauma wah seberapa kali lipat. Itu tiasa kehitungan, hitungan matematika orang. Nah itu. Nah itu. Teras wasaumu ari saum teh junnatun wali. Eta teh janten naon, janten benteng. Saum teh janten benteng. Janten tameng pikeun urang. Sok we geuningan. Urang pami saum. Dina nalika nuju saum berasa si saum dina Ramadan nya. Saum dina ieu we dina saum anu sunat. Pami urang emut nuju saum rek ngelapkeun kaonan teh sok rada kanaon. Rada katahan. Kasengker. Duh, itu kapan urang teh nuju saum? Lupan itu orang tenuju saum. Komode dina sasi Ramadan. Mantak sareng Kanjeng Rasul geuningan pami ajami anu ngajak naon, ngajak pasea, ngajak gelut paripaosna. Balore urang teh naon ini soi, ini so imun. Punten abdi teh nuju saum. Sanes teu hoyong ngalayanan ngalawanan. Aya jo aya nu aya batur nu sanes ngajak ayeuna pasea sareng urang. Sok we waler ku urang teh. Ini so imun, ini so imun. Punten abdi nuju puasa, punten nuju puasa. Jadi kasangkar orang yang tak didinya junnatun saum teh janten benteng benteng tina naon tina silrupi kaonan kao kaonan gitu. Wali soimi sareng pikeun we saum teh sareng Kanjeng Rasul parhatani aya dua kabingah naon wae nu dua teh hiji parhatun indal iftar kabingah nalika buka baik buka dina setiap bada Maghrib atau napi engke buka dina nalika nuju Idul Fitri. Kadua anak kabingah anu bakal dipastikan Gusti Allah kajam ni saum teh farhatun inda likoi robbih yaumal kiamah. Kabingah tiasa tepang sarang pangerana Allah SWT engke dina poinan kiamah. Tuh jamin janten jamin ni saum mah di dunia na bingah dina nalika buka pada maghrib atau napi engke dina pas hari raya. Terutami bingah nu kadua nyaeta bingah tiasa tepang sinareng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tah eta mah sering lah nguping eta mah. Salajengna khotobana Rasulullah SAW akhiro yaumi sa min sabana. Kanjeng Rasul dina akhir dinten sasi Saban khutbah khutbahna teh kieu ayyuhan nas sak itu kan ya khutbah mah nya ya ayyuhannas gitu kan annahu qad adallakum sahrun adimun mubarakun sahrun fihi lailatul qadri wa hiya khairun min afi sahrin hampir sami redaksina sareng hadis nu tadi janten tos sumping ka aranjeun tos nyuhan ka aranjeun tos ngalindungi ka aranjeun sasi anu agung sasi anu penuh kabarokahan sasi anu dina eta sasi teh aya Lailatul Qadar anu langkung sae tibatan sasi 1000 sasi anu wajib pikeun anjeun puasa dina siangna anu oge tiasa dilaksanakeun dina wengina qiyamul lail atanapi salat sunat tarawih tuh di dieu kaman pamankana pamantato apihi bihoslatin min khairi sisa jami anu ngalaksanakeun pasunatan ku hiji perkara tina kasayan ngalaksanakeun naon we lah hiji kasayan terutama na pasunatan kaman ada paridotan pimasiwahu sapata jami anu ngalaksanakeun kaparduan dina salianti sasi Ramadan kumaha tu jami lamun ngalaksanakeun kasayan nana teh kaparduan waman ada paridotan pihi sisa jami anu ngalaksanakeun kaparduan pihi dina sasi Ramadan kana buktos eta jami teh kaman ada sabina paridotan pima siwahu sapatuh jami anu ngalaksanakeun kaparduan 70 kali dina salianti sasi Ramadan tos uninganya sajami anu ngalakukeun pasunatan dina sasi Ramadan mah pahalana teh sami sareng ngalaksanakeun anu pardu pami sajami ngalaksanakeun kaparduan hiji kaparduan dina sasi Ramadan maka pahalana sami sareng ngalaksanakeun 70 kali kaparduan. Urang aya ngalaksanakeun naon salat pardu asar tah pahalana salat asar ayeuna mah
bakal 70 kali lipat 70 kaliun salat asar dina salianti sasi Ramadan. Itunya. Wa huwa sa oge sasi Ramadan teh sahur sobri. Ari sasi Ramadan teh sasina sasi kasabaran. Teh sabar kumaha atunya urang? Sok dina sasi Ramadan urang kedah ngantunkeun kabiasaan-kabiasaan urang anu sok biasa dilaksanakeun dina salianti sasi Ramadan. Utamina tuang leuh. Tapi damel ke kedah gitu kan nya. Di damel kedah urang teh. Berikayan urang tetuang teu leueut nya ditahan capek-capek ge. Naon dasana kiat ngalaksanakeun eta padamelan? Samargi aya kasabaran. Ari sabar kumaha kitu hetanganna pahalana? Wasobru ari sabar teh sawabuhu pahalana teh naon? Aljannatu surga tuh. Sabar mah pahalana ge surga. Innamas sabiruna yuafa ajruhu min islahi ta sibikannya. Bigore hisab. Ari jamin sabar mah pahalana ge teu ka naon? Teu ka etang nyaeta surga teh. Salajengna sur Kanjeng Rasul dina khutbahna, wa huwa sareng ari sasi Ramadan teh sarul muasat. Sasi di mana jami saling membantu, silitulungan, silibantos. Da, nya sok lah. Dina sasi Ramadan mah kana manah urang teh aya we hoyong ngabantos teh. Bentar sareng sasi-sasi anu sanes. Dina sasi Ramadan mah pang aya jam anu priyogi bantosan urang. Naon jurok jeung teh namana urang teh hoyong naon? Hoyong ngabantos. Hoyong masihan. Hoyong ayeuna naon urang nalangan atanapi orang-orang aya mun teh mah ngabantos salit-salit aliteun mah hoyong dina sasi Ramadan. Magi di dunya jelas. Tuh, wa sahrun yujadu fihi rizqul mukmin. Sareng dina sasi Ramadan teh sasi di mana? Rizki-rizki jami mukmin teh dinaon? Ditamihan. Ah, katingali komo ku tukang naon mah? Ku tukang bisnis mah, ku tukang dagang mah aya teh karaos. Nya. Kanaon? Aya we langkungna tina tibatan punten imah teu ulahnya urang teu tiasa naon? Teu tiasa ngaleuleungit pariposna namanya. Porama dina sasi Ramadan malah bakal bentar sinarang penghasilan anu ditampi kurang dina salianti sasi Ramadan. Aya we kitu sadintenna teh. Mun teh mah kamari dina salianti sasi Ramadan urang mun kekeingan teh 100.000. Alhamdulillah dina salianti sasi Ramadan, nya dina sasi Ramadan mah aya langkungna pi pariposna langkungna anu ngasengan saukur 20.000, 30.000, 50.000. Itu aya langkungna mah. Istilah mah komo istilah komnan para pegan gitu nya. Aya bahasana teh nuju marema kan bahasana sapertos kitu. Tah eta teh mangrupa da emang sareng Gusti Allah, sareng Kanjeng Rasul rezeki jami mukmin mah di ditamihan. Geuning urang we para ibu abdi mah usaha henteu, damal henteu. Ah, namun teh paripasna mah usaha mung sakitu, kitu atanapi teu tami-tami, teu bisnis teu namih bisnis tapi sok we geuningan acuk tiasa kapeser, tuangan biasana dina tuang sadidinten nu biasa-biasa sasi Ramadan mah kan rada aneh-aneh. Aneh-aneh teh nya rada anu gaya-gaya. Sugan naon dina sasi salianti Ramadan mah sugan maksakeun tara teu kapeser henteu teu kapeser tapi naon dina sasi Ramadan mah maksakeun mah sisa bahasa maksakeun tapi tetep kapeser soal ayeuna na hutang na mah keun rek kataur iraha eta mah nya poe mah dina sasi Ramadan mah sagala kapeser soal hutang na engke sasi Sawal mah naon si Sawal mah rek kumaha we eta mah eta anana poe mah tos ayeuna sasi Ramadan malah dina hari raya mah bungah sadayana geus 2 poe 3 poe dina hari raya mah naon bingung deui naon sabna sametan numpuk kitu nya. Teras deui saal kitu deui urang tamatkeun heula. Punten nya Bapak Ibu. Mana? Man fattara fihi shaiman kana lahu atqa itqu raqabatin. Sisa jam anu masihan buka dina sasi Ramadan ka jam anu saum eta teh sapertokeun jam anu ngamerdekakeun hamba saha sahaya. Wa magfiratun lidunubihi sareng pikeun ngampura pangapunten pikeun segala rupi dosa-dosa perdosana. Diurang mah teu usumnya masih antajil kana sanesna. Nah sababna da diurang mah pada jamina jami mukim hungkul diurang mah. Aya di batur mah mulai di kota mah masjid-masjid kota mah kan di kota mah seur jami anu di musafirnya di perjalanan urang gaduh kasempetan nya.
komo di daerah Panyabaan mah ngajing katang ikut di kota mah kieu komo anu kos-kosan mah nya anu ngarontrak terkadang tara haroyong buka di mana di tempat kos di kontrakan hayap ka mana kamares jir bae sugan aya tajil di dinya kitu. Da emang di mesinnya disayogi ke entah eta kesempatan pikeun urang anu urang mah tara aya di dieu mah. Dan nu adan ge mereka cai nyalira gitu nya. Gitu di dieu mah komo. Atanapi di urang mah adana ge atas buka di bumi mata kasayangan aradana teh kitu kan nya di urang. Mana sabenerna ada buka heula urang mah gitu. Kulna ya Rasulullah laisa kulna yujiduna ma yuftiru bi shaim kan atuh dari urang mah kumaha cenah sadayana ge garadunan. Mar araya abi dengan abi mah hoyong cenah hoyong masihan jami anu naon maksudnya kio abi laisa henteu sadayana tiasa masihan buka ka jami yep kita kunaon atuh abi kedah masihan buka na kedah kusangu wae ieu teh mun aya sahabat narus ka Kanjing Rasul. Kanjing Rasul da atuh geningan ari kedah kusangu mah teu gaduh abi teh kumaha atuh tiasa teu keunu sanes saseur Kanjing Rasul qala yu'tillahu hada sawaba yeuh pahala anu bakal dipasihan Gusti Allah sapertos jami anu ngamerdekakeun hamba sahaya sareng dihapunten dosana ka jami anu masihan buka kana saum teh teu kedah kusangu wae pikeun jami anu masihan buka kana saum sanaos kunaon ku saragot susu, ku sebiji korma, nya saeut cai, eta teh sami. Tuh. Pokona mah nu komo nu dugi ka tiasa ngawaregeun ka jami anu saum nilai kabukana, maka buktos bakal panten pangampura pikeun sarupi dosana sareng bakal Gusti Allah bakal masihan naon, masihan leueut tina talagana Gusti Allah anu talaga Gusti Allah mah sakali eueut teh eta jami moal ngaros naon deui layad mau badah hatta yadulal jannah moal ngaros dahaga deui dugi eta jami lebet kasur kasurga. Atuh kumaha pahalana bakal kirangan teu ti urang lamun téh urang laku kasaean ka batur teu bakal urang kaing naon tuh wa kana lahu misru ajrihi min geuri ayan kuso min ajri maksud teh kieu pahala nu saumna téh moal janten ngirangan kupada ku urang dipasihan naonna bukana urang kenging pahala tina masihan buka kanu saum nu saumna pahalana naon pahalana tetep teu ngirangan kitu tah sakitulah para ibu sadayana nu terakhir sasi saum teh kabagi tilu nya 10 rahmat 10 magfirah 10 itku minanat nu terakhir waman hopapaan mamlukihi fihi ataqallahu minanat sing sajami anu ngentengkeun ka pembantuna ka panyawahna ka padamalna dina damalna maka eta jami teh sami sarta sareng jami anu ngamerdekakeun onan ngabebaskeun eta jami Gusti punten Allah bakal ngabebaskeun eta ka eta jami tina seuneu neraka maka ka nu gaduh padamal ka nu ngagaduhan naon pesuruh anu ngagadamahan pembantu tah dina sasi Ramadan mah dikumahakeun dientengkeun naonna teh damalna teh ulah dugi ka naon dugi ka repot tah eta teh pahalana bakal ageung ti Gusti Allah bakal dibebaskeun dina naon dina seuneu neraka ieu mah sasi saum sina ripuh ulah sina ngiring naon ngiring senang lah kitu hawatos naonan capaeun da sami eta jami nuju saum sakit komodi dugi ka pami kapungkur hamba sahaya mah dugi ka dimerdekakeun eta langkung sae sakitu parinten para wisadayana 5 hadis nya kuasih diuningakeun mudah-mudahan ageung manfaatna ieu padilah tina sasi Ramadan mudah-mudahan tiasa kalaksanakeun ku urang anu mudah-mudahan pahalana tiasa diraih ku urang sadayana hatur nuhun karupi kana perhatosanana wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-Ladhi ya nabiyal mubin wa asyhadu
wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin.